Buatlah tabiin jika orang selain salah umat. Amin ya rabbal alamin. Para wisayana dina pangaosannya aya sabaraha acara nu geus kapirangkeun anu kahiji aya pembuka, nu kadua aosan suci Al-Qur'an, anu katilu tausiah sareng kaopat nutup. Alhamdulillah acara anu kahiji dibuka parantos kusungkul buka supados ke dekolokan wakos misalnya mungkin kena acara anu kadua yaitu aosan Al-Qur'an baris di aoskeun ku kepada agung-agung maka kajian terus. Lagok didi. Kita sama lagi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي
يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله balikin tuh nih. Jazakallahu khairan katsiran matur nuwun ka abdun para tasmaskeun aya Al-Qur'an. Mudah-mudahan rupi nu diaos kanjena jadi manfaat khusus bagi pribadi atau untuk orang sadayana dalam amin ya rabbal. Para wagi sadayana, alhamdulillah acara kedua kawasan Al-Qur'an parantos dilaksanakeun ayo orang sami-sami siapkeun mana orang pangopi urang kami dangukeun tausiah yakni anu baris diberikan ku kesana Ustaz Dadi Pembaris mangga ka Ustaz Dadi diaturkan. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama syifah liyazdadu sakinata fi qulubil mu'minina wal mu'minati bil mawaddati war rahmah wa farraqa biha bainal dhalalati wat tilalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Bayan ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Laqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tarakan nikaha makhafatal iyali falaysa minna al-hadits. Para sepuh, ini sepuh, wabil khusus, sahibul maqasid, sareng wargi sadayana anu sami rawuh. Alhamdulillah, kalayan takdir ti Gusti Nu Maha Suci dina ieu wengi, urang teh sangariung wabil khusus simkuring biasa silaturahim oge sareng iwat iman sadayana. Ka sahibul maqasid Ustaz Iman, Ustaz Nana, apunten simkuring telat, kita aja pada telat. Maksud pada maghrib terus diajam, simkuring maghrib masih sekolah, ada tasnya sekali dia berhujan agung. Diambil santaran, terakhir di kaisar gitu, itu untuk nama Isa dari pesantren di Beta. Apunten sekali deh, Beta panginten di luar kemampuan kurang. Dina ia kesempatan, simkuring mau rek ngajul nuluhur rek ngawangkal nu angan urang tadarus wae mengkaji ulang naon anu parantos kaluningan ku urang. Mudah-mudahan aya manfaat khusus ka panganten anu baru nya kitu keneh urang panganten nu bari pamayong can payu ge mudah-mudahan tong saeuting urang dua wae kahiji naon ari tujuan nikah numutkeun Allah dina Al-Qur'an. Anu kadua naon hikmah nikah numutkeun sabaraha katerangan. Urang dua eta we supados ka kitu ka dieu teh. Iwatu iman saat acan dilajeng urang sami-sami ngemutkeun deui khususna urang yang geus karolok anu parantos laradina ya tahunan balang puluhan tahun. Kira-kira hari-hari tak urang tujuan nikah teh naon gitu.
Mengawe eta mah emot deui. Keun ari panganten anu anyar mah urang bejaan ku urang. Naon ari tujuan nikah teh? Ta urang harita naon tujuan nikah teh gitu. Mangga cobi pangwarat teh. Itu tujuan nikah urang teh naon? Asa teh emot je sahilah deui naon harita gitu. Tah pamit teh emot mangga nikah deui ayeuna. Supaya emot deui. Pami urang niten kedo Allah dina surah Ar-Rum ayat 20 lajeng dina surah An-Nur ayat 32 bilih lepat simkuring koreksi da jalma mah teu aya anu mustahil benar mustahil salah tetep kemungkinan salah. Pami niten kedo Allah dina surat Ar-Rum ayat 20 jentre dirinya wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Eta tujuan nu kahiji. Paminiten surah An-Nur ayat 32 dari Allah wankihul ayyama min rijalikum iyakunu fuqara'a yughnihimullah. Ayat 2 we urang emutkeun deui. Anu kahiji do Allah dina surah Ar-Rum ayat 1 tadi. Tujuan tina laki rabi teh litas kunu ilaiha sangkan tinemu jeung katentreman hirup. Patarosanana urang geus rabi teh tentrem teh hirup. Lamun tentrem, lamun teu tentrem nah kudu papisah sanes. Mungkin aya anu salah. Mungkin aya anu teu luyu sareng katantuan Allah oge katantosan Kangjeng Rasulullah. Dan mustahil naon anu ku Allah Subhanahu wa taala diunggulkeun dina ayat tadi mustahil lepatna. Urang gaduh kayakinan pasti benarna, hakul yakin. Naon anu ku Allah diuringakeun yakin benarna. Jadi sakinah eta teh tujuan akhir tina laki rabi. Malah diurang sok jadi bahan kacapangan geuningan mun anu nikah kumaha sing samawa nya cenah kitu. Bari teu ngerti teu henteu teh sampai pada eta meureun dina Al-Qur'an aya sakinah wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Padahal mawaddah sang rahmah mah sanes tujuan. Sanes target. Target nikah mah litas kunu ilaiha. Sangkan tinemu jeung katentreman ari mawaddah jeung rahmah naon eta mah cukang lantaranana. Sangkan tinemu jeung sakinah teh Allah nyiptakeun dua mawadah sareng rahmah. Bentena sakedih ari mawadah mah rasanya jeung deudeuh anu doronganna birahi, ari rahmah mah rasanya jeung deudeuh sesa dina mawadah. Kasih-kasih kuring usah nanang. Teu aya mawadah. Aya naga rahmah. Da mawadah mah rasa deudeuh jeung nyaahna teh dorongan birahi. Biasana anu keur papacangan, anu karek grup laki rabi tanpa nganten. Didinya mawadah. Mawadah mah teu salawasna ngancik dina diri tiap-tiap jalma teh teu mung sakedap. Buktosna naon? Biasa ditinggal. Upami urang nirten mawadah kaitanana kana pengorbanan. Sabab mawadah teh dasarna ari huk teh naonnya dina definisi maksud sudah definisi teh huk teh mung anu paling gampil dipahamkeun malah mayrun nafas ala syai'in li kamaliha nu disebat huk teh cinta cek bahasa barudakna. Cinta teh kacondongan hate kacondongan jiwa kana hiji perkara kusabab dina eta perkara aya anu istimewa eta huk. Tak upami hubah kaitanana karena pengorbanan makin ageng hubna makin ageng pengorbananana. Jika anu papacangan so di janjian ku kabogo aya halangan maksakeun datang moal maksakeun. Nah cing hub pami dina istilah ayat anu tadi itu mawadah teh rasanya jeung deudeuh anu doronganana birahi. Melalui itu Islam ngajarkeun kacinta teh ugeranana Allah sang Rasul.
Selalu di manakah cinta diatur tanpa ugeran Allah jeung Rasul, tanpa ugeran Al-Qur'an, tanpa ugeran As-Sunnah, maka cinta anu tadi bakal ngaprak teu puguh arahna. Pengorbanan badan ngan tina pengorbanan teu aya hasil naon-naon palingan ukur dunia. Tah sementawis rahmah eta sesa tina mawadah. Tah siga kuring pausarusanana. Naon sing make tetep anggar kiradi. Dan paling ingat makana jasa-jasa baheula. Masa aki-aki jeung geus aya geuningan. Dake mari bogoh kan main teh ayeuna mah cenah karunya nyaah. Gitu kan teh eta rahmat teh eta. Mawi kitu dina alasan ieu Allah Subhanahu wa taala maha bijaksana. Dina ngahijikeun dua insan anu beda jenis teh lalaki jeung awewe sanes mung sakadar ngemelakeun mawadah dina tiap-tiap hate dua insan anu beda. Tapi nyiptakeun rahmah sangkan rumah tangga langgeng. Sangkan rumah tangga aya dina sakinah. Jadi cek simpurin anu ngaduakeun sing sakinah mawadah jeung rahmah upami dititen dicucuk tina runutan ayat tadi kirang meremah. Da mawadah jeung rahmah malain tujuan nama sakinah penunjang pikeun tepi kana sakinah teh Allah nyiptakeun mawadah oge Allah nyiptakeun rahmah satuluyna tina mawadah. Hiji eta. Anu kadua dina surah An-Nur ayat 32 Dawuh Allah wankihul ayyama mir rijalikum prak tarikahkeun jalma nu ngajomblo. Tadi usahana ketua PC boga tanggung jawab mun anggota ngajomblo kudu nikahkeun. Nya sepuh tanya bisa olengongan aya nikah teh. Parata Allah wankihul ayyama sok tarikahkeun jalma anu lalengohan teh. Tujuanna naon? Iyakunu fuqara lamun maranehna ngarasa fakir. So biasanya untuk kasih teh urang materi biasanya. Da karasa sing kuring baheula, nah make kolot geus kolot kawin teh 25 tahun, da dulu mah kurang 20 tahun. Sieun teu kapapan. Banyak menang honor ngajar 5.000 dipake ku sorangan gedag sapoe menang sabulan. Kumaha mun boga pamajikan pan kitu logika urang. Mata keung teh deklarasi teh sieun sieun teu kapapan. Naon maraban sorangan wae oge geus teu cukup gitu. Komo mun maraban anak batu, komo mun boga budak, wah kitu sawangan. Rata-rata sawangan teh ka dieu. Pasien kuring aya pisan ka pun Bapak Allah mulyana. Kalengan wae cing. Ieu mah nyuci baju kudu inu kudu hancur. Cik atuh gara bisi kuring awal kitu. Pan menang honor di sekolah teh yang 5.000 ku sorangan jadi jadikan sapoe teh mah teh sapoe teh menang poe ieu harita beak kitu ku sorangan komo cenah boga majikan pun bapak teh kurkieu ngajawabna teh harita teh siga teu di pasantren jadi emutan mun kayeuna teh rata-rata satos barudak abi mah teh garuda mah kitu gara-gara biar tuh can garuda mah. Jadi lamun boga pamajikan teh kudu boga gawe. Lain kudu boga gawe, kudu boga duit. Kan mah eta boga gawe oke. Ya bisa. Tah kakieuleun teh eta padahal Allah Subhanahu wa taala langkung parantos nandeskeun dina ayatna wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Kan sakabehna siga teu kabaca ku urang. Disebut rencana bukannya bukan disebut seperti wani ayeuna. Tom jangan meninggali ayat eta cenanya artinya Allah teh ngarizikeun teh ka tiap jalma lain jalma unggul sabab manusia memang gitu. Terus kumaha cek mah teh artinya lamun urang namahan pamajikan lain rezeki urang yang majikan kadua mah teh majikan kadua pertama da Allah nyiptakeun teh rezekina jadi leuwih loba pamajikan leuwih loba rezekina teuing atuh seperti teu aneh teh teh mah bojo deui. Maksudna sakapel mah hitung-hitungan urang loba kakeun teh kaitanana materi gitu. Tah dina ayat anu ieu mah dina An-Nur Allah ngaparin jaminan ayyakunu fuqara. Lamun teh mah eta jalma anu lalengohan teh fakir ngarasa teu boga naon, Allah bakal mere kaboga ka manehna. Jadi pasti ditinggalin ayat ieu mah tujuan tina laki-laki teh Allah rek mere kaboga, rek mere kabeunghara.
Cincep mun tadi ditikakeun asalna teu bogana naon. Enak boga pamajikan minimal eta kabogana teh kelaanan. Nya kaituna mah meureunnan ngarupa-rupa pada jalma manfaatna. Mung intina tina dua ayat anu tadi ku urang tiasa kapaham. Pangna Allah nyareatkeun laki rabi teh kahiji taskunu ilaiha. Sangkan tina jeung katentraman. Lepas dina masalahna urang panggih teh jeung katentraman depakeun eta mah bab anu sanes. Tapi tujuan diwangunna laki rabi tina jeung katentraman. Anu kadua tujuan laki rabi Allah rek mereka boga ngaliwatan jalma ngada. Dua bela anak eta teh urang emot gede ka urang. Cek ari urang geus boga tahun teh nya teh urang teh tentram teh dibanding jeung lelengonan deui ka budak kesengkuring. Can lila rabi lagi buka 2-3 tahun paling. Can kagungan turunan acan. Ngeluh curhat macam bahasa barudak. Kadang kalau di teh asa beuki ribut beunah kana lelengonan. Itu kan kalimah pemajikan mainu apa-apa aja. Padahal cenah usahanya ayat itu cenah lepas kuno ilaiha. Jadi seolah-olah sigana ayat eta mah salah gitu, seolah-olah mah gitu. Terus goreng tanya di anjeun yakin teh kana yakin saja. Berarti Allah semuanya rohnya cenah. Tapi cenah di mah justru kencangkan gorengmu geus rumah tangga teh kalau repot. Cek sim goreng salah aja. Lain salah ayat. Kemungkinan dina pruk rumah tangga teruyu jeung anu ku Allah diparentahkeun teruyu jeung anu ku Rasul dicontohkeun. Hartina kaluar tina tetekon anu sakuduna nya atuh siga lauk kaluar tina cai loncat ti cai ka darat moal hirup. Lain salah daratna ngan salah tempatna teu sesuai jeung kakuduanan. Tak urang pinter urang. Da Allah parantos ngajentrekeun kedua ayat anu tadi langkung gamblang yang tujuan teh nikah lintas kuno ilaiha sangkan tina mujeng laki rabi. Sangkan tina mujeng kabarjaan jeung kasakinah tina laki rabi, sangkan tina mujeng kaboga kalangkungan laki rabi. Anu salajengna Allah nyareatkeun laki rabi teh disagadengan tujuan anu tadi mibanda hikmah. Seueur pami urang neten hadis seueur pisan. Mung anu paling gamblang parantos diringkeskeun ku Imam Ghazali cobi tinggal dina catatan Imam Ghazali dina Ihya Ulumuddin aya dina kitab anu sanesna ge aya. Saur Imam Al-Ghazali teu kurang ti 5 rupa anu jadi hikmah dina laki rabi. Anu kahiji sur anjeunna al-walud eta teh hikmah dina laki rabi. Ngabogaan turunan. Jadi lain tujuan eta akibat hikmah tina laki rabi teh salah sahijina boga cita-cita ngarundaikeun katurunan al-walud. Mawi dina hadis tadi ku simkuring nyaoskeun qadimah, Rasul kantos ngingatkeun man tarakam nikah man khafatal iyal falaisa minna. Sing saha jalma anu nikah tapi alim kagungan turunan falaisa minna. Tong umat kaula cek Rasul. Patarosanana aya jalma alim nikah alim kagungan turunan. Dawuh Rasul sama segolongan kaula kumaha anu karsa nikahna tapi alim kagungan turunan. Pangsuran deui cek Rasul teh sing sajalma nu teu karsa nikah sabab nikah mah sieun boga turunan lah reueuh. Cek Rasul teh lain samina tong aku umat kaula sia cenah kitu. Tah ieu mah aya karsa nikah mah tapi alim kagungan turunan kumaha eta? Duka nya. Cek simkuring mah langkung parah. Cacak-cacak anu teu kawin wae oge beda sieun turunan cek Rasul lain samina komo ieu mah nikahna mah kersa ngan boga turunan anak mung leuwih parah. Janten salah sawios hikmah tina laki rabi teh ngagelarkeun keturunan sabab Islam perlu generasi anu loba deui kacobi tinggal hadis anu populer anu cek Rasul dikanan pilih ku aranjeun awe anu subur sabab kaula bakal reueus bakal bangga mungkin di yaumul akhir ku umat kaula anu loba leuwih ti umat-umat Nabi nu sajieun. Coba kuanu. Maka kalau budak teh dina Islam mah kudu simkuring neten konsep Zionis, konsep Yahudi anak-anakna hebat pisan nya.
tina masalah keturunan yang sajaban ngadidik keturunan hebat gitu pantas masa hancurkeun Islam teh babari gitu umat Islam dihancurkeun na babari deui ku batur teh da sigana konsep teu pati alus urang di mana atuh awal tadi teh mawi kitu dina masalah nikah mah sanes mung sakadar dina pruk palaksanaanna ti teh acana Islam ngajarkeun dina pruk pernikahan dilaksanakeun teh di awalna keneh tos aya rencana tina naon ditantukeun tina milih rabi cobi tinggal tun kahul mar'atul li arba'in dirinya apa tina boga rencana heula tina milih rabi milih pijodoh mali simpulnya ngaos hadis kan kita canggih teh dukan sahih dukan teh eta hadis Rasulullah ada mengingatkan ciri anjeun bakal bagja dina rumah tangga teh di mana anjeun ngalamar hiji awe bari gampil di lamarna teh engke loba pertimbangan naon kitu eta teh ciri anjeun bakal bagja cenah dina rumah tangga tah hadis eta ngagambarkeun aya rencana ti awalna kitu tos ditatak ti sacenah pernikahan oge katana pamini ngatur kahul mar'atul li arba'in di jalan langsung jentre deui milih kami teh cek Rasul teh rek dipilih melihat padahal urang mah arep kasih eta teh ningali bandana teh aya masalah terlepas cek agama wali hasabiha pada turunan alus terlepas cek agama wali jamaliha atawa kagelisanana ka kasepanan terlepas Islam teu ngalarang rek milih hartana rek milih turunanana rek milih kagelisan ka kasepanana teu pelarang mung aya penekanan fadfar bidati din eta dina perhatosan maksana boh rupa boh harta boh jabatan atanapi katurunan ieu teh acan jadi jaminan katentreman dina hirup kumuh rumah tangga naon atuh anu bakal jadi jaminan teh fadfar bidati din taliban tiada cek Rasul teh hegrek milih nu eta mah ieu oge teu nanaon tapi utamakeun fadfar bidatin utamakeun milih anu hade dina ngalaksanakeun agamana taribat yada lamun kitu anjeun bakal salah tuh tos aya henteu ujug-ujug sanes mung sakadar dina proses pertikahan tapi bisa teh acan naon sababna sabab tadi teh alitas kunu ilaiha ku rumah tangga teh tinemukna jeung katingtriman hirup kabagjaan dina hirup ku cara naon ka ituna unsur hikmah al-walud kagungan turunan tina milih jodoh anu sae maka ngagelarkeun turunan anu sae kan harapan urang ka eta sanes mun sakadar boga anak bungkul boga runayan tapi runayan anu tiasa ngalajengkeun cita-cita urang jeung perjuangan urang di mana di awal keneh para pejuang eta hikmah mari kamari kiwari urang sing atas ngeunaan generasi urang da tetep komo ayeuna mah zaman fitnah Pak sing kuring nginten hadis Rasulullah satakunu fitnah fi akhir zaman di akhir zaman teh bakal muncul zaman fitnah mun sing kuring disimpulkeun dina hadis panjang mah harus sing kuring mah kieu cirina zaman fitnah teh hese ngabedakeun mana benar mana salah cek awam kita lihat aja ajaran pada menyebutkan Islam can sampurna apa lihat cek Allah ma'al-yauma akmaltu lakum dinakum dina surat Al-Maidah nalika Rasul haji wada nampi wahyu terakhir al-yauma akmaltu lakum dinakum dina poe ieu kaula geus nyampurnakeun agama aranjeun cek Allah nah ari cek ajengan can sampurna cenah Islam teh apa lihat suruh Pak kamu gitu teh kabingungan urang dina nya teh fatwa emut kana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min asyratis sa'ah ayyul fa'al ilmu wa yahbutal jahlu wa yushrabal khamru wa yadharu zina lajeng dina hadis anu sanesna innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu min ibadihi walaki yaqbidul ilma biqabdil ulama didinya mah jentre pisan sanyana ciri-ciri as-sa'ah teh kurang sok diatuskeun kiamat padahal dina hadis dijendrekeun as-sa'atu sughra as-sa'atu wusta as-sa'atu kubra itu aya tahapanana henteu ujug-ujug kana terjadi kiamat kehancuran alam dunia tapi tina kiamat anu leutik heula
mimiti hancurna moral, hancuran tatanan kahirupan, boh di rumah tangga, boh di bernegara, bermasyarakat jeung sajabana. Ta eta kiamat, asaan itu loh. Iraha bakal kejadianana dawuh Rasul inna min asyrati sya'ah ayyur fa'al ilmu. Ciri nu kahiji, cicire nu kahiji bakal terjadi kehancuran dina tataran kahirupan teh ayyur fa'al ilmu, bakal diangkatna ilmu ku Allah. Beuki kurangna jalma mahamkeun kana bag-bagan keagamaan. Oh gitu sim kuring gaduh-gaduh di tiap PC persoalan Islam harus sakadar ngayakeun pangaosan, tapi ngayakeun kajian. Siga kalau kurang baheula halak wae di mana ngabasaon teh sebelum salam, ngabasaon teh haji rasul, ngabasaon teh jalalain, ngabasaon bukan gitu we. Sabab da tina cenah make apa simpuring komentar mah ngocoblak saja. Nguringakeun 4-5 hadis da cantan ku katalah 2 kilo oge. Tapi dina kajian masyaallah da batur oge kitu. Sangka naon anu ku Rasul diuringakeun ayyur fa'al ilmu ini dijalma kurang pati paham kana babagan agama teh. Sementara jalma-jalma anu bersifat taskik ngaragu-ragukeun kana kebenaran agama Allah meruncul di mana-mana. Ketika umat Islam soalnya kadang-kadang urang ge gimana nu benar teh kitu nya. Jeung sapoho deui padahal Allah teh marentah parudhu ilallahi wa rasul balikeun we ka Allah jeung kana sapoho urang teh. Sakabeh mah balik teh karena pendapat sewang-sewangan. Anu akhirna kalau beuki lieur kitu. Komo mun pendapat teu nyokok karena Al-Qur'an kana Rasul. Tanu ka itu. Kumaha cara Allah ngangkatna ilmu? Tinggalna hadis sanes. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'u min ibadihi wa la yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah teh moal ngangkat ilmu ku cara ngabodohkeun jalma nu pinter moal. Siga sama pinter jadi bodoh, nu ye hebat jadi teh hebat sanes. Walaki yaqbidul ilma biqabdil ulama. Tapi Allah bakal ngaleungitkeun ilmu teh ku cara diwafatkeunana para ulama anu jujur. Aya kitu ulama teh jujur, aya. Saurusana sasusen kuring. Tapi ada hadis. Yusiku ayat ya zamanun la yabqa minal islam illa ismu wa la yabqa minal qur'an illa rasmu masajiduhum amiratun wa yahrabu minal huda ulama uhum syarrun man tahta adimis sama. Eta da Rasul. Cek Rasul teh geus deukeut waktuna. Rasul dukalina geus deukeut atau geus aya kitu atau berkah zamanan. Yusiku ayat ya zamanun geus deukeut waktuna. Layak kominal Islam illa ismuhu, Islam teh moal nyesa ngaranna we wungkul. Walayak kominal Quran illa rasmuhu, Quran teh nganukur gambaranana we wungkul. Jalma apal kana Quran, jalma ngaku Al-Quran sebagai kitab suci peganganana, tapi dina amalia mah berpotajaniah sareng Al-Quran. Masajiduhum amiratun, masjid-masjid maranehna marewah megah wa yahrabu minal huda. Kan hanya ka teu makmur kosong kitu. Mudah-mudahan hidup makmurnya, insyaallah masjid orang makmur. Ulah kita cariaskeun di masjid orang aya anu salat borongan teh dengan keadaan manehna qomat manehna imam manehna makmum manehna gitu. Biasana mah subuh teh kejadian teh biasana. Maka pantes nalika urang naos kakeungna urang-urang Yahudi naon teh keung teh lamun umat Islam salat subuh siga berjamaah Jumat. Kurang ciptakeun ame keulungan ketika ini pada gawean wae kan gitu. Henteu geulungan wae, ada teu kalaksanakeun atuh salat subuh siga salat Jumat mah oke anggar we nu Jumat mah leber kaluar asupna eta-eta keneh. Jeung pauh jamanna teh kabeh deui. Bulan kengkang ieu, bulan katu si ieu imam si anu tukang eueuh kadang-kadang mudah-mudahan dulu kita jalan. Nah, masa diluhung amiratun. Anu terakhir ulama uhum syarrun dan Rasul dina eta zaman ulama teh syarr jahat terjujur mantah ta'adimis sama. Jadi kaasup pangjahatna di antara makhluk nu aya di alam dunia. Ti manehna kaluar fitnah-fitnah, ka manehna balikna deui fitnah cek Rasul. Jadi ayahnya ulama anu jahat aya aja. Oh gitu, anu
di garis bawah dina hadis anu tadi walaki yaqidul ilma biqabdil ulama, Allah bakal ngangkat ilmu teh ku cara ngawafatkeun para ulama di dinya ulama anu leres-leres warathatul anbiya. Kagantil cek Al-Qur'an mah hari ulama teh naon sok hari ulama teh bentuk jama tina alimun aliman ulama dina secara arti bahasa mah jalma nu boga ilmu tapi dina Al-Qur'an sabirikan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama aya wawan seperti itu. Pas ulama cakap paham gak mau. Nah, eta teh penjelas yen teu satiap anu disebut ulama jalma nu boga ilmu teh sieun ku Allah teu satiap. Mawi ku Allah ditandaskeun aya eta innama ada tukasireun eta. Ngangungkul nu disebut ulama teh sabenerna mah yakhsyallaha jalma-jalma anu sieun ku Allah. Iwatu iman rahimahullah. Jadi teuing wasol kana tadi. Jadi al-walud eta hikmah tina laki-laki. Ngagelakeun katurunan. Sabab memang Islam mibanda harapan ku ayana turunan Islam loba generasi, Islam leuwih kuat, luyuk saran anu diungkapkeun ku Kangjeng Rasul, kaula bakal reueus di akhirat ku umat kaula anu loba leuwih loba tibatan umat-umat Nabi anu sejenna. Anu kadua, saur Imam Al-Ghazali hikmah tina laki-laki tina nikah teh dasana kasratul a'ilah. Ku ayana laki-laki teh ku ayana syariat pernikahan teh ngalobakeun anggota kulawarga. Itu hikmah. So ayana cek baheula boga indung hiji bapak hiji, ayeuna boga opat. Indung teh bapak indung dua bapak dua. Sabar Rasul kantos mengingatkeun disebut indung bapak teh aya tilu rupa. Aya indung bapak waladan, indung bapak nu ngalahirkeun, tah eta mah indung bapak nasab, indung pituin bapak pituin. Aya indung bapak alaman, abu ka alaman, bapak anjeun anu ngajar, eta mah guru. Guru teh bapak urang, bapak sok ka ieu sakusim kuring dan eta. Anu naon eta alaman, anu ngare ilmu. Moy dina mafhudat darurat dengan aya akrim abaka wa umaka, aya akrim ustadzah. Dia lama di ieu pisan atuh sepuh-sepuh urang. Masih buat guru ngaji, guru di ajaran bisa, malah sagarupa dipercayakan. Jangan usah seperti pun anak lah, sokat di rumah kemudian, lamun perlu cabok, perlu kolototan, perlu singkat, rumah kesalahan awet. Itu bahaya lama. Emang sih kuring dipasrahkan ke guru ngaji itu gitu. Yang budak ayeuna kok diceprot beda ka kolota datang teh kayaknya diurutnya teh. Kadang cek Rasul teh abuka wa ummuka waladan, abuka wa ummuka alaman. Aya indung jeung bapak anjeun anu ngalahirkeun nasab eta perlu dihormati. Aya indung jeung bapak anjeun ngajar eta perlu dihormati. Mali anu katiluna aya abuka wa ummuka tazawwaja. Bapak jeung indung anjeun anu diwujudkeun ku pernikahan pertuan. Mata terbenten datang ke mertua teh. Sudah dengan bapak itu mah bapak batu sanes. Nalika dihubungkeun ketika statusna teh sarua eta teh. Kami tong hajeun ka indung bapak teh upami ninggal pira Rasul yen indung bapak teh kabagi kana tilu rupa. Masalah naonna? Masalah hikmat. Nah, masalah hormat. Nah, masalah ajen jeung ajenanana. Tak, mau gitu pantas Imam Al-Ghazali nganyatakan kasratul a'ilah ngalangkungan laki-laki teh bakal loba kulawarga namahan kulawarga. Apa tuh digali itu teh loba dulurna teh. Aya mamangna, aya uangna, tah malobaan. Jadi kitu teh eta sebab kasratul a'ilah. Lajeng nyaurkeun ka saya ngalangkungan nikah. Ulah anu halal, anu haram, ngalangkungan nikah biasa jadi halal. Cek, neng, memek, ijab, kabul mah itu tadinya haram, saudara lupa. Jeung teu jadi kahadean, saudara lupa. Kan usah kesimpulan.
Sansen hari lagi kabobo asup sirkah tadi disimpulin itu kesana nandali apa jawab itu sorangan sama itu hari merenapkah ke pemajikan jadi sirkah ya sama sirkah cek rasul itu mah jadi hal anu kawin tak terkengeng jantan kengeng hal anu kawin teh saya jantan saya ngalakukan pernikahan irah kawitanana nalika kobil tuh nikah abdi nampi nikah ka putra bapak terus disahkeun ku saksi teh tah anu ngasahkeun nikah teh saksi sanes KUA sanes dakwaan kon nyata kumpul anu nikahkeun walina anu ngasahkeun anak syahidan dua saksi maka hari urang kan saksi teh sok kalawala apa itu yang agama ke saksi dan maka kadang saya terima sah buku-buku jujur sah itu mana itu kudunya mana sah mana sah nah tapi kan hebat lah saksi itu orang-orang ngasahkan anu asana halalkan anu asana halal ngamenangkan anu asana temenang ngahadekan anu asana goreng ngalakunan dua saksi nyebatkan sah apa kan ya saksi sampai itu sampai itu tas teriulang dari lamun cek saksi cansa masih 10 kali amat diulang dari sebab anu ngasahkeun pernikahan teh syahidah ini dua saksi nanti simpulnya sok beda hargaan kana saksi partai di situ mah duka di dia mah disimpulin saksi partai mah mun dibayar dibayar sebenarnya partai ya orang yang sana oh itu masalah final gitu dunia ukur kan dari jangan bohong saya kadang-kadang ada saksi nikah duka bahasanya pada orang anu ngasahkeun dua insan anu kawin nami damal pada malam halal jadi anu haram jadi halal anu asal-asalan ibadah jadi nilai ibadah eta teh dua saksi da walina mah ukur bapak nikahkeun gedep anak bapak wasa anu kalau mah kitu diterima ke pengantin teh abdi nikah ka putra bapak ditanyakeun ka saksi sah cek sah sebenarnya dengar dia dengan saksi lagi ngasahkeun teh kumaha kadang-kadang mah anu teh itisol oge disahkeun apa itisol nikahnya nalika dibayar kontan tah di dinya teh si eta teh aya jeda si pengantin kita aja dan abdi nanti nikah daya tak anu wajib mah itisol tadinya kayak itu nama teu nyambung gitu nama arah atur itu kita nama abdi nanti nikah na ta eta anu kada itisol karena ucapan wali teh tah saksi teh kada uningan kana hal eta ulah buku-buku salah jadi dan tentang kemudian contoh mengingatkan ka panaknya ka saudara kita jadi oh dari mau aja tuh ngajak eta tuh ngajak teuing lah tuh nang pocet eta sah we tetep berarti mah dari waktu Allah eta hal anu sepele kadang tara kaemot teu masalah mah aya saksi tadi aja ngasahkeun teh aduh lah pokona ali masa oh apa abdi lamun geus sah gitu eta riweuh berarti mah dari waktu Allah tah Kathratul aqilah ngalobakeun dudurak itu salah satu hikmah dina itu. Lajeng oge kasrus syahwat. Ngagugurkeun atawa nyalurkeun syahwat itu hikmah dina itu. Mawi tadi dina ayat anu kahiji dina ayat kahiji kalimat detaskunu di antara laki-laki teh kahiji ayana tentang hati da dihinte oge jalma tiap-tiap jalma tiap-tiap individu manusia eta teh tentang hatena aya kabutuh anu teu tiasa dicumponan kalawak lawan dirinya mawi dina Al-Qur'an Allah mengingatkan Maha suci Allah anu parantos nyiptakeun sagala rupa azwaj sagala rupa teh jodohan. Jadi di dunia ciptakan ku Allah teu aya anu menggencang teu aya. Sadaya anu jodohan. Mali soal para ahli soal para panalungti ka atom wae atau anu molekul partikel teh berdasarkan hal itu aya jodohna aya positif aya negatif.
sadayana azwaj Allah. Kan eta bab urusan politik itu pasti paham. Kan Al-Qur'an nyatakan Allah nyiptakeun sagala rupa di alam dunia ieu azwaj. Jodohan. Ya laki, aya awewe, budak, putih, subur, anak, goreng, ada. Kitu we salami di dunia mah aya jodoh. Itu biasa ngobrol. Tah, naon tujuanna ber aya jodohna? Sanakan nalika proof positif jeung negatif digulungkan. Nalika dihijikeun teh aya hasil salah sawiosna nalika laki rapi pamegat sareng istri dijodohkeun teh Allah litaskeun tentrem jiwa. Maka kalau oleh memanggil mendadak tentrem. Kesel kapos mau kita gegereng sama kopi keluar. Ya. Ayah betul carikan batu itu sami atau jadi itu udah gegereng carikan batu. Akhirnya ada gandeng jadi mudah gitu. Ayah kata tentrem pada di aku tadi aku memang gitu doang. Mawi, bro laki-laki ieu taskeun we salah sahiji anu pangpayuna bakal bilang tetepkeun bae itu mah panjang kali itu mah kadang manusia salajengan minimal eta aya sempurna kabeh. Jadi kasus syahwat di antaranya pikeun ngalungkeun syahwat. Mawi dina hadis geuningan ya masyar sabar man istata minkumul ba'a fal yatazawwaj fa ila dasati fa alaihi bisaw fa innahu lahu wijah. Ya, barudak kanu geus aya kamampuhan asyabab. Sabab teh urang sok diaposkeun pemuda. Sabab teh. Padahal anu urang nyeten sabab teh jalma anu aya dina usia teu matangan. Tapi tinggal dina buku Nasi Urwan anjeunna salah satu pakar pendidikan Islam. Anjeunna ngabahas mengenai perkembangan psikologi anak. Tinggalkan anjeunna masa sekolah, lajeng tina sekolah teh kana masa murahiqah, lajeng oleh kana masa tamyiz, kana masa balik, kana masa sabab, kana masa syuyuh. Tah perjalanan urang teh di dunia Rasulullah. Anu kahiji masa sekolah, aya pamadegan anu sanes oge ahli-ahli nu sanes. So Nasi Urwan masa tupulah teh dietang tina 0 tahun dugi ka 7 itu masa tupulah. Tupulah teh berarti belum anak-anak budak. Mata aya geuning raudhatul atfal. Raudhah teh taman atfal anak-anak. Disingkat teh LA. Nah, orang sok ieu lebih bilang kota teh di LA di TK. Di LA di TK dan termati atau ada teh naon nya raudhatul apa aya raudhah taman ada apa anak-anak aya TK taman anak-anak nya eta kene pengalieur maneh teh ada beberapa yang di SD dan di orang di SD harus kesimpulan ada bentang yang di sana itu mana kebetulan nya kumaha teh kana seksen kurita hari-hari teh madrasah tidak iya bahasa Arab hari madrasah teh sekolah hari ibtidaiyah teh dasar hari SD sekolah dasar ya Allah kenapa begitu jadi siga beda teu ada itu antara beda orang orang dari jemaah agamanya dengan agama ukur, tapi kan agama ukur, tapi rinci gitu. Tidak ada separah ini tempat barudan. Tah Nasi Urwan muninya ke masa tupulan teh 7 tahun tupulan. Ali psikologi saja tahunnya ke masa tupulan makin ali 4 tahun. So Nasi Urwan dia 7 tahun itu masa tupulan. Bagi anjeunna ngabahas penjelasan mengenai penanaman pendidikan di masa tupulan. Masa tupulan teh pendidikanna disebut takdik teh pendidikan anu dilakukeun kalawan kabiasaan sanes nanamkeun pengetahuan itu takdik. Maka aya pendidikan adab urang adab teh disebut sopan santun sanes. Pendidikan adab teh pendidikan anu dilaksanakeun ngalakukeun kebiasaan pembiasaan.
Sanes kalampungan pengetahuan sanes taklim mawi dina istilah pendidikan Islam aya takdim, aya taklim, aya tarbiyah. Tah takdim teh diterapkeun dina masa-masa tupulang. Siga kieu. Budak barang tuang kudu kenca. Cek urang kan alikeun kana katuhu tak eta takdim teh eta. Itu teu kudu dijelaskeun. Kudu kenca, kudu katuhu. Tapi bukan sama setan. Nah, sebudak kemana? Setan sudah kemana? Kurang ribu, nggak ada waktu. Ya. Dan tapi masalah segitu. Oh ibu-ibu RA dan ibu-ibu RA. Anak-anak sih dengan Allah kan. Nah, kalimatnya gitu. Penjelasan subhanallah. Tahu tak kalimat dia. Ya anak-anak. Allah mengaku. Terus cukup gitu. Tidak diterangkan. Coba kalian. Budak kok. Nah. Kami melakukan kerja, tidak tadi rancangan kesehatan, harusnya kan carikan di mana mana. Sebulan kan, kira kata bisa ngomong, cuma aku bingung berenang. Kalau masalah takdim, masalah menerapkan pendidikan ngalampungan pembiasa. Jika kalau kadang aku disiplin, sebelum itu mendapat pikiran, padahal pikiran pernah nyari dah. Berletak pas sudah tegas orang tersebut berdari itu. Takdim ternyata begitu. Jadi pendidikan awal masa tupulang sanes takdim tapi takdim. Nah biasa budak pas menanggung kaleueun cari kaleueun dia cukup begitu ya. Ternyata takdim teh bisa sekali terbiasa Pak berulang-ulang. Ya Allah sungguh makasih di sekolah. Nah, iya. Dan kemudian harus apa lah cuma dari yang bisa diungkap. Terus keluar udah dari masih nanti dari ini dari tempat yang perkara yang tempatnya dia terutama pada letak kan kemudian masuk ke tempat bulan kan malah logikanya ke jalan enggak boleh presiden itu kasih pembayaran paling mantap udah kelas 5 kan ada Pak. Pesan nggak ada dalilnya cuma orang makan sambil berdiri. Ada juga cuma orang namanya pantas rokok iman juga. Jadi juga kita itu sempurna. Kami memang habis anu menyatakan kemenang barang dasar beriman pun ayah kau kamu dari itu sudah melakukan orang itu ayah kesimpulan ayah mereka ukur pantas rokok iman kemenang minum barinan pun. Atau ayat terlarang menang minum beri rumpang ke ayat Pak ya maka kita sesuai dengan itu misalnya ada dalilnya larangan makan sambil berdiri ada juga dengan minum sambil berdiri yang tidak boleh sudah tadinya tidak boleh minum nama dia pertanda ayat itu dari ayat hadisnya sama logika bulan dan orang atas Islam teh nangkepkeun katantuanana bersifat preventif sadayana. Janten dicanak di numpang alifna. Tidak kieu Pak. Ayat nyarek dina ayat ya. Ya ayatnya. Hah? Si ayat disebutannya disebut ayat. Cek apa ayat kan semua sebutkeun ayat gitu. Si ayat oge wala taqrabus zina. Koma harandir ulah deket kana zina. Jadi nu dicarake deket nah harus dinana. Nah, itu Pak. Jadinya panginten logika orang bakal jalan. Cacak deket oke tenang. Oh mau ngalaksanakeun kitu. Jika tadi cacak minum bari nangtung wae teu meunang, mau bari numpang. Mau barang dasar itu sih ayat larangan orang pengen mau tantang diri berapa ayat kalinya mau kain menang itu ayat ayatnya itu ayat mau menang mah nyebutkan para takut rumah koma hampir dua apa dia tafsir mah ucapan roman maka nyinggung perasaan Allah bisa banget ada merokok macam kaya. Kalau kita orang bakal jalan. Cacat sebut awal bes kebulan siap ngomong kalau itu mah gitu. Kamu dapat hasil kok udah kayak apa hasil itu. Bukan ada
makan sambil berdiri bilangan ada yang bilangan itu minum sambil berdiri itu nggak boleh. Terus yang boleh di mana tuh budak aku ngarang aja ngelang kalau itu asal minum. Nah saya tindakan preventif. Kalau itu Abdullah Nasir Korban mengingatkan yang masa terpulang itu masa pendidikan anu kedah digarap dalam lingkungan taktik. Ya taktikul aulad. Ngadidik budak tapi nama ngajar budak kan ngajar dengan ini jadi nyaman taktik mah ngalangkungan praktek pembiasaan sama praktek pemberian pemahaman dan transformasi ilmu sana. Sampai di masa terpulang itu bakal meningkat karena masa murahakoh. Katanya Pinten Yosua 10, Yudika 11, 12 tahunan. Masa-masa budak otaknya geus jalan. Malah beda itu nama geus bisa ngabedakeun benar jeung salah. Beda itu pisan mah bisa ngabedakeun mun lalaki oh ieu mah geulis, ieu mah teu geulis, mun awe bisa ieu mah kaset, ieu teh kaset, eta masa-masa murahakoh. Nawi dina 7 tahun mah dina pas aya kan ya parentah salat oge. Adik lu awal awaladakum di sholat hingga satu Senin. Perintah sholat itu berlaku. Nalika Yosua 7 tahun jadinya pembiasaan kan nih. Nalika 10 tahun namanya sanksi. Fadribu tidak nasyati sinina cepret tamu budak kan hidung sholat yang baik. Dina Yosua 10 tahun. Gebuk. Kamu 70 tahun yang sedang datang kayak itu. Namanya sudah 10 tahun disepret, baru 10 tahun disepret yang entah takol itu masalah sholat. Nah, di masa murahakoh namanya ayah masa tamyiz. Masa tamyiz yang dewasa, sangkaran balik. Namanya tahapan badan diikat karena balik tak kewajiban ayana dina masa balik. Kami sebut kapungkur mah ahli fikih kapungkur diukurna 7 Yosua. Kemudian 15 tahun, istri mah 8 tahun. Tapi melangkung jenderal pisan mah istri mah di awal itu sumping panawat sasihan, pai pamogat mah kuning poin. Karena terkeangan masih dina kita fikih 15 tahun, istri 8 tahun dan terkeangan. Budak tua ini mah harganya 15 tahun, 12 tahun oke. Sidang yang ini kan. Itu balik apa biasa. Tah jadinya katantuan kaya juga. Namanya tina balik ningkat karena syabab. Nalika balik mah namanya kayak taklif kewajiban. Otak can tapi dijek. Ayah kalau kita berkiraji ngancam naon kieu can pancet. Kan masa-masa syabab mah masa-masa usia rumah-tangga. Sok sonos masih berwan dan ada di usia 17 hari itu masa pemasangan. Jadi Islam mengajarkan nikah di usia ini meninggal kalinya justru Islam mengajarkan di usia pemasangan. Sebab bangun rumah tangga itu sapoeun tapi saumur dulu. Nah langsung kamu tahu. Jadi kasus syahwat itu salah saliosnya tina ayana laki-laki syariat. Kamu sana, ya masyaallah syabab, ya para pemuda anu geus matang. Manis tato amin kumul ba'ata lamun geus aya karep pikeun nikah, geus aya kamampuan pikeun nikah, fal yatazawwaj pak geus nikah. Naha sabab eta teh afdhalul pasar. Cara nikah teh bisa membuat pandangan. Nah, akan jumpa itu. Pailan jastati lamun teh amat teu sanggup nikah can aya kamampuan, fa'ala bisa sok atuh sing getol saum. Fa inna lahu bija salat saum teh jadi kamai jadi panghalang tina perilaku anu nyimpang. Tina ngagedurna syahwat. Maka akan pada asal beras, asal beras dengan itu dari luar. Lewat dari mana dari mana? Nah, salah jeneng
saur Imam Ghazali teh hikmah anu sanesna di antarisna teh tatirul manzil. Ku ayana laki-laki teh rek diajar ngadepkeun rumah tangga. Soalnya kata bahasa teh rumah jeung tangga. Dengan mati nu penting bukan rumah aya tangga asana segitu. Da panjang eta penjelasan teh. Dina tadirul manzil teh aya di dinya nerapkeun pendidikan keluarga. Umat itu 48 kalina dididik kerah uningan antawis fungsi caroge sareng fungsi istri dirinya. Kurang pangkos kamu dijelaskan karena kita harus mengenai salah pamilingan Al-Quran apa caroge teh berfungsi qawwamuna 'alan nisa. Salaki teh ari jalu teh ari lalaki teh qawwamuna 'alan nisa. Fungsi anu kahiji teh qawwam teh pelurus mun bahasa urang mah tetengger atawa tuturus. Kami urang melak kacang atau belakang jadi tuturus karena ngilu kalinya. Pas tinggali arena ante kalau tinggali mah tuturus teh ngomong arena teh kalau damun arena emon tuturus laki mah arena teh bakal kahian deui. Tan fungsi cara teh tuturus di rumah tangga. Anu bakal jadi contoh pikeun pamajikanna, anu bakal jadi contoh pikeun anak-anak. Urang pa gitu. Kewajiban ke Allah itu urang sebagai kawan. Kelas sabudeureun urang mau pamajikan, mau anak, eta teh kalangkang urang. Ari kalangkang mah kumaha asli. Lamun aslina kitu dina kalangkang kitu teh. Lamun aslina kieu nah kalangkang jadi kitu. Nah, eta kan fungsi anak. Ari fungsi istri, dan urang fungsinya. Innal mar'ata sako itu tidak. Fungsi istri teh pasangan pikir salahnya. Punya pasangan. Kalau disebut lagi nikah mah azwaj. Al-azwaj teh kami arina kamus mah ngarakeun. Ieu teh azwajo asobi disebutna teh. Lain artina kawin geus ramo teh ngarakeun. Tapi kan jadi lepas antara nusuru nu bergabung ke masyarakat bisa dipakai nyokin saudaranya. Nah itu azwaj. Jadi azwaj itu kalau disuruh bahasa urang makrok, bahasa politik mana sinkron bahasa politik. Kami ngamur silakan tukang bangunan mah kata azwaj bahwa tak anu rumah tangga itu disebut azwaj. Upami fungsinya caroge salaku qawwam, istri salaku sakok. Jadi tetangga di caroge panjang pasangan anak sangkat azwaj itu ada azwaj lumayan ulah timpang ulah naon hujah gitu. Kami sapatu anu hiji nomor 40 nu katuhu nu kenca 40 ta eta teh azwaj disebut. Nu hiji nomor 40 nu hiji nomor 37 azwaj. Terus tanggal Rasul Innal mar'ata dina kalimat utama ayat dina nisa sami maksudna. Innal mar'ata saqo iku rijal ari fungsi pamajikan teh pelayan pasangan kalau cara dia pasangan melayani itu support terang mawi Rasul paling gambaran ari ciri istri anu saleh teh kumaha cek Rasul teh tidak nazar tak salat. Ciri istri anu saleh teh lamun anjeun nedep maka hubungan ini. Mengurang nedep bojo bunga atau kaum. Mana itu ngalir. Ngasih Rasul itu idana tak salat. Wa idza amartaha lamun anjeun diwarang atau atska pasti nurut karena hari itu dah kesimah kalau kita misalnya
Tah eta teh min alamatil mar'ati sholihah kalau Rasulullah tina di antara ciri-ciri istri anu saleh. Wa idza kita kamu anjeun keur eueuh Rasulullah hafi malika wa nafsiha. kamu anjeun keur eueuh teh si istri teh biasa ngaraksa dirina, ngaraksa kahormatanana jeung ngaraksa harta bana anjeun. Ka eta teh min alamatil mar'ati sholihah. Jadi kancing neng anu menjadi dahulukeun tadi keun ayeuna mah moal kekerasan kasusan semua ayeuna mah paling kawajar anu paling terakhir masih ngancik dina dieu. Dia mencari pengadilan, walaupun masih halus ayeuna. Ada lainnya masih halus, nyalekan aja masih halus. 4-5 tahun kayak itu buka-buka nitik anu dedekna sama alus teh aduh mata kenyang apa teh di orang Madura itu ayeuna mah insyaallah manyuna baru aya apa ka urang kan lucu pokona mah nya kitu kan yang saya mau dekat di mata neng bojona ayeuna mah mau ada di masalah kalau baru seperti muah tapi kayak itu saya anggapkeun mata Allah bijak nanangkeun melakeun mawadah di sarangan rahmat teh sangkan turun nanti kamu kira mawadah teh diganti ku rahmat sakinahna anger itu. Apa teh kurang-kurang jalma mawadah nanyaan kawin soleh pegat isu sehat. Nana mawadah hungkul anu diancik dina dirina sementara rahmat Allah. Sabar tujuan teh nanya teh urang insyaallah nu beragama kuningan tujuan mati-mati dari Allah di tas gunung cek Allah sangkan aranjeun boga maka urang mau ugeran di mana? Di kata Allah jeung Rasulullah. Kalau itu biasa terjadi. Lamun rek sebut-sebut pamajikan naon, lamun pamajikan kasalah kirek biasa terjadi. Nu halus. Sebab mereka mau duduk mah sekarang kok ya. Oh. Sengkuri ingat coba karsok keluar mata. Coba karsok kok mana? Karsok kuring, karsok gunung, main bola, karsok musik, coba karsok. Kecil keluar majikan saudara ulang mata gantian, harus tembak-tembak gantian. Kan kalau karsok dia pemisaran karsok penting. Kewajiban karena penting pengarangkan Allah. Alhamdulillah. Kalau dulu sebelum bapak bilang sudah terbawa kasar. Jadi waktu ini cerita, musuh pulang mata kemana? Nah, mari itu tidak apa tapi di dia. Ini yang sok naik dari saya satu. Mun tabeat kemana? Aku tuh, dah tergampil ngajikeun jalma anu latar belakang kasantukan kehidupan beda, kasantukan pendidikan beda, lajeng oge lingkungan keluargaan beda. Diizinkan tentu ada masalah. Ayo masalah. Bohong ayo alhamdulillah sahabat mengerti kan ada masalah. Singkuri yakin. Waduh. Ayo masalah kan ukuran badan lebih. Jika dia aja nih mau ngambil dua, mau apa? Aduh deh, aduh deh. Alhamdulillah kan, alhamdulillah kan ada masalah. Itu dia udah sebenarnya. Kesimpulannya, bahkan yang Rasulullah ada masalah. Jadi punya katakan di Rasulullah kita sosial di dunia. Nanti ayat salah-salah oleh Rasulullah itu dalam bahasa Yahudi nanti dalam bahasa Arab. Sosial di dunia. Itu beberapa Yahudi. Anu pernikahan kanjeng Rasul dia tentang para sahabat. Sahabat itu bodoh-bodoh ada dia tentang. Nanti pas Allah itu sama kata anak Yahudi dari kawin itu mesti kata Allah. Kalau sudah ada misi, ketika Sofia bintu Huyainnya, misalkan kata Yahudi, umat ada macam-macam, masih tergiur orang, ayah mengiru salah. Tapi apa pernikahan di anu ditentang? Oh bodoh-bodohnya, kalau dia bukan salah. Kantos dicemburu itu kantos, coba tinggal di hadis. Sofia bintu Huyain kantos dianggap tuannya, pasal-pasal bodoh sama. Dia terpak tangan anak di kamera. Di kamera tak ngomongnya. Terus aku cemburu. Berarti kita, ayo masalah. Itu aduh macam menjadi masalah doang, bukan masalah aduh, ada masalah.
dan memang ku hirupna oge urang geus masalah nganaon atuh anu Islam diajarkeun teh menyikapi menentukan sikap karena eta masalah tak eta anu kemudian. Jadi kalau di rumah tangga teh masalah, waduh, aya masalah. Aya pikir jamaah anu beda. Jenisna beda, lalaki jeung awalnya anu tentu berpengaruh karena karakter lalaki dan karakter awalnya anu beda. Dihijikeun bakal aya masalah. Sok sanaos pami aya nama teh anu namanya grup lalaki masalah tadi muawalah katingal. Muawalah nyoncolan gitu. Tapi itu bakal nah, maka nyoncolan sahabat mawadah masih yang ibadah acan ketikanya. Lima kalau maku nolak. Jantan salah Imam Ghazali hikmah dina kata salah satunya mewujudkan rumah tangga. Di mana rumah tangga mewujudkan di dunia ayat hak ayat kewajiban demikian masing-masing uninya karena fungsi sewan-sewan. Lalaki tugasna kawal cek boga kewajiban mimpin bojo hidup bengkok jeung lempengna bojo hidup kumantun ka hidup anu sebagai kawalna sebagai tetanggauna sebagai terurus gitu yang bentuk yang ada bisa diuruskan bisa dikenalkan diurangkan orang cuma itu kan. Sebetulnya itu saya bukan penguatan penguatan itu namun itu saya nggak berarti kepada hubungan kesulitannya jadi nama pada orang kita berhubungan di mana pada itu juga masalah berhubungan ya kan lagi kan masalah dari umurnya biasa gitu masing-masing ada benar masing-masing ada benar dua belas benar sebetulnya mau mungkin dua benar mau dua salah mungkin kata orang biasa ayo masuk aku masalahkan masing-masing di mana salah aku sebenarnya tak ada yang terkira itu ya aku satu tungkan aku salah mau apa orang itu dan salah aku orang mau benar sekarang orang mau masuk tidak kesalahan harus salah sangat betul tidak orang yang memujikan kan seorang kalau dia masalah salah pemujikan tapi pemujikan orang masalah salah ya orang masalah nah, seueur di rumah tangga berdek elek itu upama masing-masing bermasalah. Nah, dan mungkin ada apa fungsi salah naon jeung fungsi pamajikan. Di mana uninya fungsi salah fungsi sarone salah fungsi dirinya karena aya turunanna. Uninya karena naon? Uninya karena hak salah kewajiban dirinya. Panggilan yang ada orang yang hadiskan di Rasul kalau dia dengan kewajiban itu salah fungsi sebagai kolam sebagai pelurus pelindung mau itu masalah nafkah masalah di beban kenapa jadi kewajiban kalau dia makalinan nafkah jika kalimat ada Rasul anjeun boga kewajiban kapamajikan anjeun mere dahar lamun anjeun dahar anjeun boga kewajiban kapamajikan anjeun mere pakaian lamun anjeun make jeung anjeun boga kewajiban kapamajikan anjeun mere panyicingan anu bisa ngiluhan jeung ngalindungi dina bahaya panas hujan apalagi naon bae. Jadi itu bahasa orang disebut dia kewajiban dengan merenakan maghrib, merenakan pagi, makan maghrib itu kalau ber, merenakan minuman, merenakan, dia imahan, gitu kan, pakaian, imahan maraban, pakaian, imahan itu bahasa orang. Anak imahan lain kata keluar turun yang jadi iman, yang penting pamajikan terhindar dari kita melayani. Mampu nyewa mungkin nyewa, mampu ngasih cincin itu hanya cincin itu, mampu ngasih cincin kalau kurang, cincin kalau kurang, ngasih beres dalamnya apa lagi? Ada bagaimana duit, bagaimana hidup pada waktu majikan, bisa masukkan cincin itu enggak, cincin di atas. Kenapa kali cincin nggak baca kita cincin? Tapi kudu tinggalkan kalau mana cincin di atas, mana bagaimana? Apalagi kan kalau tidak mana cincin di metromat, pemajikan bagaimana? Mana patok? Kalau sangat kuliah, kalau nak mau kita berikan dari itu atau dari
Tapi misal karasa rumah tangga teh misalnya gitu. Kayak orang atau tenaga media atau badan yang tanya-tanya, dia tenaga koran berbeda dengan tenaga media. Kasih kulit di sekolah masuk ayah ada ngabantah, aku yang tahu makanya ada ngabantah. Ya, bahkan pas senang-senang dari rumah tangga senang kerjaan lagi ada. Kesimpulan itu pantas negara yang tahu apa tuh. Iya terima dalam waktu ini. Nah uniknya karena kalau ini. Jadi mapalina napakote tugas anu janten sareng. Mau lahir mau mati. Ai tugas istri kewajiban istri kewajiban istri teh juru duung atau napi juru didik. Juru duung dan nanti bahasa heula kita bahasa kolotnya. Tukang ngatur gitu. Salaki berbenangan rezeki kita mengatur nanti pemajikan dan memang awalnya tugasnya ngatur bisa. Simpulin kesudi ramada makan pasar di bakalan dulu cuma keluar itu kita barangnya harus berhayang tuh. Dan pemajikan mau jadi rumah itu. Jadi anu dan itu memang istri itu dulu anu kedua istri itu dulu didik mawi para ahli mau diingatkan lama ayah budak kata salah masalah dahana nu agung dosa teh bapak mah tapi kan ayah budak kata salah akhlakna nu agung dosa teh indungna langsung ambil buku dia kalau budak kata salah dina finansial teh bapakna nu agung dosana sabab bapak boga tugas naon tugasna mah kenalnya apa-apa upamanya ayah budak katalan salah pendidikan anak nu ageun dosa teh ibu dan tugas ibu teh anu paling utama teh juru juru didik tapi ku urang sok tetenan nalika pura-pura urang barudak urang menurut kene cik dominan ka mana sifatna ka ilmu dalam deket ilmu teh mata tong aneh lamun aing budak lancerna nyalekan adikna persis siga indungna nyalekan manehna. Dan menjadi contoh nah ini. Itu tunjukna manyun-manyun buyeuran Allah itu. Nah itu pendidikan awal dan itu mah aya kalimat al-ilmu madrasatul ulah ari indung teh pendidik pertama nu ngagamaran teh indung sang sakola apa pun. Sang sakola mah kudu itu. Nu ngagamaran teh indung. Kalau itu sih aku sebenarnya saya ada WA yang satu juga kan ada kamu WA kayak gitu satu juga sebenarnya cara WA mengamankan pendidikan kepada bahasa mendidikan oh itu bisa ada hebatnya kalimat-kalimat dari itu nanti sudah harus hari katuan kotak di dunia satu itu sebenarnya isi ilmunya tuh apa yang jadi budak batu rumpul gitu kan budak sorangan kalau tidak benar yang ada dikaji pun kalau itu salah itu dikaji apa orang kosong apa mana itu mempunyai kamu diberi ke batu langsung mantu batu bisa kalau muka awal gakar itu satu apa kita sih orang diberi ke bawah gitu nah ada mana begitu batu di bawah itu kalau di bawah itu budak sudah kali takdir tanah ingat dia buang itu dan itu syukur dia buang mau itu pantas kalau dalam muslim anis itu di wajiban panggilan atau syukur teh anu jadi sancet men anu rapi hidup pertama kali lupa anu ayam kali buat pernikahan modelnya buat pernikahan disarankan akal pada masalah struktur nikah sanes syarat nikah saja Pak buat pernikahan terkalbat karena rukun nikah terkalbat karena syaratnya tapi Rasulullah SAW menganjurkan buat nikah teh dilaksanakan oleh akal nah, kayak itu momentumnya anu kedua panna dipiwaran namanya akadnya siga kita biasanya jalma anu rekomah para panghirupan anu jauh cantum si karadapan kumarina sok dibeja anu kayak dibikin bakal kieu bakal kieu kalau gitu put baktikan mantep panjang lewat baktikan dan itu mereka gambaran global ya mungkin ada di rumah tangga ada apa itu tapi Rasulullah dengan yang diperhatikan adalah cinta keluarga kalau saya lihat itu pokoknya cinta keluarga Allah sebab di negara dapat atau negara orang kehidupan rumah tangga mohon salawasna ayat dina
ka sieun mah sakapeung mah sok aya dina katunggalan gitu. Rasul ngajarkeun ka urang kumaha ari doa kapangan teh barakallahu laka wa baraka alaika. Naon berulangan teu kulaka deui tapi ku alaika. Ari barakallahu laka naon artina mudah-mudahan keberkahan dibikeun ka anjeun. Rasul ngajarkeun laka kumaha nya? Lakanya laku mama dina masjid mah laka sebetulnya kayaknya akan mah teh teuing nganaha Rasul teu ngaluakeun teh barakallahu lakum mudah-mudahan Allah ngabarakahan ka anjeun doa teu nya tapi barakallahu laka mudah-mudahan Allah ngabarakahan ka anjeun lalaki tah laka sabab tadi teh apa arijalu qawwamuna 'ala nisa rumah tangga beres jeung teu beresna gumantung ka mudah-mudahan Allah memberkati anjeun. Wa baraka alaika binti alaikuman. Mudah-mudahan Allah memberi berkah ka anjeun. Nah itu dua kali beda kecamatan. Aya laka, aya alaika. Kami dina sabaraha keterangan ari laka mah dina kaayaan senang, ari alaika mah dina kaayaan susah. Jadi kami urang disimpulkeun eta teh mudah-mudahan Allah memberi berkah ka anjeun rek keur senang, rek keur susah. Sabab rumah tangga moal salawasna harta senang, tapi sakabeh sok teu nemu jeung susah. Rek keur senang, rek keur susah teu jadi masalah. Da eta mah kalakon kahirupan manusia. Nah anu jelas mah susah jeung senang teh aya dina berkahna Allah. Itu intinya. Mari Rasul nyatakan barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Mudah-mudahan Allah maparingan berkah dina waktu anjeun teu susah ngagayuh rumah tangga yakin deui mudah-mudahan Allah maparingan berkah dina kaayaan anjeun teu senang dina rumah tangga sarta mudah-mudahan ngahiji anjeun teh fi khairin dina kahadean teu dina bener cewek. Perutna rumah tangga teh jadi hade boker dirina boker keluarga 12 pihak kanan eta tujuan kaki rabi anu Allah disebutkeun lintas gunung ilahi. Hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Maka dari ada sama kebenaran orang sebelum kepada kita dari mobil kan tuh punya biasa pada orang mungkin kan upamanya orang yang sudah Allah membuatkan harus wajib kesalahan anu kedua jadi nama genset Allah nyerahkan manusia nikah atau halayahu nah hijikna makhluk Allah anu benten jenisna kalawan dua tujuan janji sangkan kontrol dina diri dina ngajaran itu ngalapan anu kedua Allah dan mereka kaboga sopir ulah parawas dan kurang yang begitu kurang lagi teh dengan jenatan pamanju jen ayam kaboga ayam rumah masih ayam kaboga masalah udah kemudian asal udah pasti dibuka pasti tapi ini mah eta udah anak kayak itu ada ngeri gitu nah terus tapi lintas kuno ya nyadar kan nalika urang dina gayu kehidupan rumah tangga jadi urang udah kan mungkin salah satu ayat tapi lepat dina malahan naon atuh lepat teh terlalu jeung kitu maksud urang teh deui kumaha atuh ieu kana dieu kejadian pantes upamanya kiamat nu disebut sholat kamu teu aya watesan sampai ane dari yang disebut tadi ya hidup dari kehidupan rumah tangga yang hidup kehidupan karenanya tetapi tentu bakal beda di alam lalagasan bokanon teh bokanon deket untuk hidup sama jalan anu paham namanya saya hidup tidak ada yang kehidupan rumah tangga itu maka saludut saja sahabat latihannya ayah dengan berkah Allah
deketkeun agama Allah. Ngalampungan jalma-jalma anu ngarti kade ulah sok curhat ka saha wae masalah rumah tangga mah. Mau ada medsos mau aja apa pisan atuh. Kubu-kubu kalau orang nggak tahu wae, namun cuma aku tanya, wae kesalaki, dia karena wae, wae, apa nih baju nyamuan salam dunia atau air momen teh, udah nyamuan dikasih kalau dia nahan pusing kalau orang, dia ada status di kawan aja, udah teman kita, udah salah curhat, orangnya tuh salah curhat, yang berkaitan mau dalam kerja, kalau minum airnya. Minum airnya, kapan budak kering oke yang beribadah, curhat bola. Ya, agak gitu. Mau cek nih, Pak, hidup ada yang kehidupan anu, yang hidup kehidupan anu. Bakal beda, sok rasanya bakal beda jadi kehidupan bermasa dasar. Sangat tuh urutannya, anu di pengalaman di rumah tangga, sok sengaja pasukan rumah tangga bakal beda-beda. Mau itu kecarius kebak di sejarah. Ayah manusia anu ahli di rumah tangga itu ayah Pak. Ngarupur Allah mau mengatur dengan ayatna, hadisna, ngenaan saha, ngenaan rumah tangga dalam jalan terputus. Tiga rumah tangga Ibrahim alaihissalam, tiga rumah tangga Nabi Sulaiman, waktu Bakis, Anjir Rasulullah Muhammad SAW. Itu figur-figur anis-anis. Ini orang apa sih? Orang sudah nangkam sok curhat masalah wae masalah rumah tangga. Anu kadua dina rumah tangga mah teu sakabehna batur kudu nyaho aya hal anu langkung bersifat internal tidak duaan anu mah. Masalah naik salaki eta kadang-kadang kudu kumpul. Lamun kana urang perlu bantuan kudu kasar udah aja mas memiliki kalau apakah kalau mau biasana dina etika rumah tangga mah sok disiram. Namun zaman cerita, saya masalah di sini, lantas pun malah mana kalau masuknya sama tua. Upami kalau sini, saya masalah kepada diri sendiri, lantas pun malah mana. Jadi kan ada bisa. Kalau muda masih sempurna gitu, saya masalah di mana kita tidak apa-apa lagi. Kan pasti pemenang kita sempurna atau misalnya pemenang kita, kalau gitu. Nah itu Islam itu mengajarkan itu. Nah nanti tapi itu apa? Kurang kan anak-anak kalau ilmu bapak anu lahirkeun, ilmu bapak anu diakibatkeun ku kagawad pernikahan sami kedudukanna. Malik itu nalika hidup dua aya masalah sok rengsek keduaan teu bisa direngsek keduaan aya yang kolot. Teu bisa kalau aya memiliki kolot aya ilmu bapak anu kudu ngajak guru di sana. Insyaallah di mana urang ada di rumah tangga nuturkeun pitutur Rasulullah sallallahu urang bakal tinu ku keberkahan tuyuk dengan berucap ku jalma anu ngabagiakeun hidup tadi barakallahu laka wa barakana alaika wa jama'na bainakuma fi khair. Mudah-mudahan hidup pada rumah tangga rek susah rek senang tetap dina berkah Allah dengan dina hidup teh aya dina ade bok kehidupan bok keluarga hidup masyarakat begitu. Jadi ngalah-ngalah itu hidup lain dari bumerang dan keluarga justru jadi keluarga yang keluarga. Itu mudah-mudahan dari nama apa itu sama hadis itu udah sebut sampai kaki-kaki tidak ajar rumah tangga. Nah ada tiap masalah berbeda amal persoalan apa inovatif terus kan itu di rumah tangga. Kalau persoalan di rumah tangga ngumpul kalau anak ayah anak jadi masalah ayah anak di keluarga tetapi di masalah incu ayah dia itu di rumah tangga. Mudah-mudahan dan bermanfaat terus lagi singkuring oke jangan paham dan pandang sadaya yang tujuan kita laki-laki dasarnya setiap Allah lintas dari panjang berat atau panggilan ku Allah posisi akhir mawadah salam kami Allah muhammad singkuring negari hapunten kesadayana Rabbana akhir alaihi sabran wa qabir sa'adamana wa ansurna ala qawmin kafirin wa ansurna ala qawmin fasikin wa ansurna ala qawmin zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsiran kasih dari Ibu Muri Mantos
menjalankan tausiahnya. Mudah-mudahan saya dan semuanya hikmah dengan segala lebih bikin kajian sekarang kita diamalkan di kehidupan saya. Amin. Melalui saya alhamdulillah perawatan kita berdikahir pada sesuatu mudah-mudahan saya akan bersuara di kepala sendiri dia kapal atau bersemangat yang supaya kawasan kemajuan banyak di sana mobil anda yang pernah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.